mah da ye ari Ohang mah katelah Ohang mah seniman anu parantos terkenal di dunia maupun di akhirat. Aduh acan ke akhirat. Oh pakanti ku karena di terkenal di akhirat ge apaleun ke maneh mah. Oh nyang kenyen lingkung seni di ditu nya di akhirat. Jadi lamun dewek nu ngomong maneh nu ngilo baheula aya beluk. Lain nu wing akang nu ngilo. Dewek nu ngilo. Wing nu meuli. Maneh nu meuli sok. Sok. Bapak-bapak, ibu-ibu. Bapak-bapak. Kalian ibu. Sok, mangga. Sok. Hatur nuhun parantos sumping. Hatur nuhun parantos sumping. Dina acara hajatanana Bapak Haji Rasta. Dina acara nu tartib ulah dugikan nimukeun persoalan margi upami teu aman panginten kunaon sia kunaon atuh ka tukang cerigna dah yang ngelajal ka tukang ge. Naon saya temen sedih gitu. Duh, panjang teuing. Atuh mending ngabereda. Lah, lain Hang. Hah? Ngadenge suara Ohangnya ieu mah. Ngadenge suara Ohang. Ohang kana lagu-lagu teh meni palali. Aya Ohang bisa ngalagu nu lain? Ya bisa atuh. Akang. Lah, beungeut jika kotak amal ki mah bisa moal. Alus kena kotak amal sia. Yo, uing mah baheula resep kana lagu teh laguna teh lagu Bang Toyib. Bang Toyib. Oh. Waduh, mau becus mah. Bener. Yeho. Bener sia. Bener asli. Cik sok kandengekeun ai. Aku nanti Bang Toyib untuk dina dahan awi. Hei. Manya Bang Toyib untuk dina dahan awi. Emang Bang Toyib kumaha gitu? Lain gitu seteh. Bang Toyib. Itu jadi ngiluan aing. Nu aslina kumaha cik Kakang? Bener. Bang Toyib tetep dina dahan awi. Bang, dan jadi kaitnya goblok. Dari pohon deui aing. Bener tuh. Nya euy. Lah tapi resep manu ayeuna. Bener resep ayeuna Mas. Mana? Lai. Aku panggil si Jabelai. Lai. Aku panggil si Jabelai. Salah. Lai. Panggil aku si Jablay. Lain si Jabelai. Nah, siapa gitu? Apaanan? Laguna teh naon kitu? Lain gitu cukup mah. Lai. Aku panggil si Jabelai. Teu make be. Panggil aku si Jablay. Aku panggil si Jablay. Aduh. Naon laguna Kok ah. Hah? Nu lain ah. Lagu naon mah? Nguningakeun ka sadayana
cep ohang teh parantos ngaluarkeun CD anu anyar beri pada meser aya di toko-toko aya CD nanti hang bobotoh sajati aya anu di toko-toko aya kange ka para non bobotoh sajati Persib aya laguna lagu Persib ya lagu nunggu naon mah nu adi dia mah resepna teh kana lagu nanti nu Indrama nu Jawa ning nu Jawa kumaha nu ti Jawa nu eta oh cukcrek wae naon si teh cukcrek wae ningan laguna teh ning cukoba cukucoba oh cucok rawo goblok lain cukcrek wae ieu mah ku coba melempar manggis gitu. Ku coba melempar manggis ku lempar mangga cobian. Hei, lain mangga cobian juring. Naon atuh? Mangga ku dapat. Pan geus dapat dibawa ke pasar Pamanukan. Mangga cobian heula gitu. Oh, heeh. Tulikeun nya. Tulikeun sok palikeun deui. Ku coba melamar gadis ku lamar urang cobian. Goblok siapa ke jeung urang cobian. Oh cobian teh cobian kue nah. Ai ka dieu jeung saha wae. Wing teh mau jeung eta jeung artis. Oh artis? Artis KDI. KDI? Bener? Heeh. Alah, mana cing saha? Aya pokona mah. Panggil atuh. Bener? Oh, sok. Bener? Sok. Ya, hei. Aisyah ngomong naon goblok? Bahasa Indonesia. Moanya bahasa Indonesia meni teu ngarti. Balik deui. Wah, sama kan bahasa Indonesia KDI, bahasa Indonesia. Hei. Hartina naon nu bieu da aing mah teu ngarti. Teu ngarti? Teu. Tong boroing akang aing teu ngarti. Nah, atuh Aisyah goblok. Ya ini yang udah kita sambut sekarang di Jakarta. Inilah dia, artis KDI kita. Yo. Punten, kalajo mana itu kalajo. Punten rupiah ya, eta teh Gita KDI. Entong kadieu di dieu mah tempat manggung. Juga ditu. Aisyah manggil saha manya? Ai manggil Gita anu datang kuntil anak sia teh. Heuing teu ngarti ya saha. Keun bae lah anggap Gita lah. Hei, goblok sia, turun. Goblok. Ari sia ada naonan goblok. Ngetes mic juga kuda sama gitu. Tes. Hah? Tes. Nah, gitunya euy. Nanya. Satu. Satu. Cing nu aing. Satu. Nah, ada ku aing mah anger sih teh. Ada angernya. Anger cing jangan nurang. Satu. Nah, nu ya. Satu. Situ tak kae atuh. Bisi sarua sih teh. Satu. Tuh. Ya. Saunera. Situ jadi obong mik dalang jeung saunira we teh. Saunira eta napa yang aduh aing mana dari itu tetep dipanggil teh artis KDI. Yo artis KDI mah geulis. Aya Gita KDI. Gue gitu loh. Ya geulisna kabina-bina geulis pisan. Maksud lo? Artis KDI mah yeuk artis geulis bangetna. Garulis garanteng. Ayo, aing sieun. Lu ngomong apa sih?
Oh, hang teu biasaan bahasa Sunda beneran. Ke. Sini. Kenapa? Lu namanya siapa? Kagak tahu, gue kan dari Jakarta. Masa Oh, di Jakarta. Iya. Oh. Jam berapa dari sana? Jam berapa? Dari Jakarta? Sampai seperepet. Sete 4 seperepet. 4 sabar apa terus sudah mah? Jakarta gitu loh. Wah, udah ngerepot sabar apa sih teh? Sampai seperepet. Datang ke sini jam berapa? TJ 45. Nah jadi TJ sete. 7. Jakarta gitu loh. Sudah makan? Udah dikasih sama Bapak Haji Raste. Rasta. Jakarta gitu loh. Rasta. Iya Bapak Haji Rasta teh nyuguhan naon? Udah tadi makan. Sama apa? Makan apaan? Tumis kenteng. Tumis kentang, goblok. Jakarta gitu loh. Mana ya kenteng ditumis ya teh? Pakai Tumis kenteng, ame jengkel. jengkol. Jakarta gitu loh. Oh, kalau gitu lu kan dari Jakarta. Iya. Gua juga kan dari itu dari jalan ke sini. Jalan sono ke sini. Kan gua nyebrang dari sana ke sini. Nyebrang sih. Jakarta gitu loh. Jakarta gitu loh Jakarta. Ya. Lamun dari di Jakarta. Ya di Jakarta teh aya artis KDI tadi teh urang teh nitah Gita KDI. Gitek. Itu Gita. Ini Gitek. Ye. Lah siapa jenongnya goblok. Siapa jenong? Enak aja jenong Oh goblok sih tidak emang jenong siapa? Emang. Yo KDI masih tege garulis ya bisa nyanyi. Kurang cantik gimana sih? Mau nyanyi apa? Mau minta lagu apa sok? Allah. Artis KDI teh kontes dangdut Indonesia. Apa? Kontes dangdut Indonesia. Salah lu. Naon? Gue KDI-nya kontes dongdot Indonesia. Pasan di tayangan teh. Yo, bener lamun bisa nyanyi urang teh repot. Mau minta lagu apa? Cing sok silamun. Nu ayeuna. Mau minta lagu Raja, lagu Counterpan. Hei. Peter Pan. Lagu Terpenten. Hei. Uril. Ariel. Peter Pan jurig lain terpenten. Ungu bisa ungu. Lagu Ungu dewek bisa ungu anu ngalagu ungu. Lagu mah. Kumaha? Aku takut akan semua dosa-dosaku, takkan lupa cintaku padamu, walau hidup ini Eta mah lagu nate lain, eta mah lagu dangdut. Oh gitu. Eta mah lagu dangdut. Sawat gitu loh. Capek deh. Oke. Kita kan kesini datang ke Pak Haji Rasta. Kan kita mau menghibur dengan cara apa saja. Seperti saya kan bisa menyanyi segala lagu dari dangdut bisa, pop lagu-lagu Raja. Bener bisa. Lagu siapa? Baim. Bener. Bam Siapa? Bam Dari Samson. Mau minta lagu apa? Sok sia. Lagu Raja, jujur. Jujur mah, teu bisa. Nu saja. Nu anyar. Lagu ungu. Lagu naon? Sok. Nu anyar mah goyang domret. Teu bisa nu kitu mah. Ari. Lagu naon? Aing cenah wah. Aing dia ratu. Sok, rek minta lagu naon? Lagu dangdut teh anu anyar teh lagu SMS. Teu bisa nu kitu mah, nu saja sok. Rek minta lagu naon ka jenong gitu loh. Peter Pan mah ada apa denganmu? Teu bisa nu kitu mah, nu saja nu anyar. Sok. Lagu Kembalikanlah Dia. Teu bisa nu kitu mah. Sok, rek minta lagu. Aisyah bisa naon goblok? Nu anyar nu mana? Teu bisa lagu nu geus sararaya mah. Nu anyar. Nu can aya, nu can dijieun teu bisa tah. Goblok. Maksudnya sorangan. Iya mah bener, lain kunaon di depan yang dihibur. Jenong kudu nyanyi. Jenong kampungan ngaran jenongnya. Emang saha ngaranan? Marsanda gitu loh. Marsanda. Sobe menurutmu? Manya Marsana kieu patutnya. Marsana mah golis monyo. Ieu mah lain Marsana, Markusa mah sia mah. Marsana Cep.
Nah, maksana nahaun sih teh. Mana mama? Maria sih. Saya kan asli orang Pamanukan. Orang Pamanukan. Saya kabar rasta aja dulur. Dulur di mana sih teh? Bogoheun ka Jenong. Bapak rasa lain bogoheun hayang ngadek mun ka sia mah. Unggal poe nelponan Pak Haji Rasta, nge-SMS teu dibales. Nah, amit-amit. Nah tadi balas? Nah, hoream teuing. Nelpon sapoe 5 kali mah nge-SMS. Ih tara dibales. Nah kunaon teh? Hoream. Tabak kaling ku Bogor teh. Lain Bogor rek nagih ka aing. Tadi angkat aing teu gablag duit atuh. Semua. Ya. Buktikeun yen Jenong ka dieu teh. Nya. Jenong ka dieu teh boga kabisa. Nya, potnya. Iya, betul. Lagu Uut. Uut bener. Lagu Uut Permatasari. Lagu naon? Si Putri Panggung. Sok ya. Coba. Nada dasar. Bareng atuh. Sing bareng. Sing bareng. Balikeun deui Asia tuh. Sing bareng. Acan si Ohang can ngigel si teh tuh. Boleh doku. Atuh dawing dah yang joget. Sok buru Jenong atuh. Sok Putri Panggung. Sok. Yang joget. Engke musik geus jalan kakara joget. Mah da geus ngareunuhan lagu. Ngareunaheun. Geus diganti. Jak buru. Sa. Saya si Putri sinden panggung nyeredet hate ningali. Hei. Nah si Putri jadi karena nyeredet hate sia teh. Lagu lain gitu. Hari enggak si Putri kumaha? Saya si Putri sinden panggung nyeredet. Tapi saun. Lagu nate kieu. Saya si Putri sinen panggung datang kemari menurut panggilan Kang Mas. Terus kadituna. Hah? Kadituna. Saya si Putri sinen panggung. Terus nyeredet. Ganti ya. Ganti. Lagu eta nu kitu mah kana nyeredet wae. Nyeredet wae. Dengekeun. Jenong teh katelah